Kakak Gusti hukum na budu ibadah bisa daya wa iya ka sareng kakak Gusti hukum na sareng inu nyuhunkeun pitulung abdi sadaya izina mungkin nuduhkeun Gusti ka abdi asiratal mustaqimah kana jalan anu lempeng benar siratal ladzina jalanna jalma-jalma para abdi ulia sumada sidikin solihin Khairil Khairil maghdubi alaihim tadi bantuan alaihim kepada para abdi ulia sumada sidikin solihin an'amta atas maparinan nikmat Gusti alaihim kepada ambia ulia sumada sidikin solihin Khairil maghdubi alaihim walad dolina jangan tersasar para ambia ulia sumada sidikin solihin.